nama kaula merdi kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan. Nya sakali deui jisi mah abdi beurat nyoon beurat nangku beurat narimakeunana jadi abdi teh sagala beurat. Kaicina abdi geus cagur dina penyakit. Abdi teh jelema keringet teh. Laras. Oh kitu. Sohong. Eh ai sababna maneh paeh teh kumaha? Nya teu aya nyawaan. Nya tadi ai paeh mah. Oh. Nyawaan. Tapi kapan aya cukang lantaran? Nya cukang nama kapan geus kabawa paling ku banjir. Isna ieu jelema. Lantaranana teh napaeh teh kumaha? Kumaha teh? Sabab beuheung anjeun nagolohgor. Adunya jisim api teh aya lumayan. Atuh keneh ieu geunggerong tapak mencit. Iya pasti. Getih garing masalah. Getih garing meureun tinggaleun. Eta jadi api teh aya nu ngaruga ala aya anu nadasa bapa orang. Aya nu nandasa teu pindah jisim abdi teh aya nu nandasa. Meureun maneh jelema gede dosa. Duka gede dosa. Duka sagala gede abdi teh. Kakasih teh naga taruna. Naga baruna. Oh sumuhun. Ba naga baruna kaula teh raja lautan ieu. Aduh. Cici abdi da jelema mah dina waktu eneh teh geus jarang-jarang anu kieu. Nah jadi eleh ku roai. Ai roai bisa nulungan ka jelema priatin. Ai jelema-jelema kalah mentingkeun diri pribadina bae. Jadi ente eleng. Kena bangsa na teh eleng. Teu eling ngeureun. Tak itu. Jadi ente eleng-eleng mangka eleng. Tak itu kulan. Oh, ya tenanau. Da kawajiban kaula salaku makhlukna, makhluk pangeran sarua. Jadi ai roai boga pikiran nepi ka perbadinya inget ke pangeran ai manusia jarang eleng-eleng maka eleng. Rumingkang di bumi Siliwangi. Isna ngomong. Oh, ari jelema ngadon ka pangeretan. Ai orai inget ka pangeran, ai jelema ka pangeretan. Geus. Eta mah kacinda teuing atuh. Oh, da kitu. Jadi kumaha tu ayeuna? Ke. Kaula teh kudu apa? Anjeun teh ti mana? Nah, eta. Abdi? Heeh. Ari kawit mah abdi teh ti Spanyol. Isna kabina-bina teuing. Terus abdi teh ulin ka Argentina. Nya didinya abdi dijadikeun tukang sepak bola. Kontrak. Abdi teh dikontrak. Kontrak mana? Kontrak ente. Bisa ka Jakarta. Tobat. Ngaran teh Gareng. Gareng ngaran abdi. Aya keneh kulawarga atawa bapa indung? Oh, ca aya komplet. Komplet. Indung abdi ngaranna Siti Ragen. Kapungkur mah bintang film ngaranna Maria Mercedes. Digenti ku Cassandra. Duh, kumaha aya aya marayana. Ngos, kapan penting tadi mesti diceritakeun. Jadi pikiranana pondok. Lanceuk abdi ngaranna Astra Jingga. Lamun di Jawa Tengah mah Bagong. Atawa celeng Tergana. Atawa kurupuk. Kadua lanceuk abdi anu panengah ngaranna Udawala. Dawala. Udawala. Lamun di Jawa Tengah Petrok. Di urang oge aya nu nyebut Udea atawa UU. Sanes uruk mana? Eta mah dunungan abdi ti IMS Kepungkur.
Enak pimpinan silat. Nya. Hari bapak mana? Bapak Cisi Mabdi teh, aduh. Sata. Jelema sang sana belangsak. Matak nurun ke api belangsak. Ngaran bapak Abdi teh Semar. Semar urang tumaliti. Entah pindo, entah bapak Abdi eta. Kan bae sang sana belangsak ke diri aku, Sinduraka. Semar Badrana ya, bapak mana? Siomoon. Kaget kunira amida anget. Kaget kunira amida anget. Kaget nakap mikiri ya ingkang midanget ya. Gening putra kasepuhan bapak Sumarwa Kudra Pawana. Gening uning lakap ngaran bapak Abi. Nyapa? Tobat. Gening bapak aing teh kasoor. Wah. Ujungnya di darat dicai ge arah palun ke bapak aing. Tapi entah bisa ngamangpaatkeun kasooran. Entah bisa ngamangpaatkeun kawentaran. Bapak maneh teh memang jama anu keurih nyumput bumi di nucang negrak bari teu katemong. Bener. Bapak maneh Semar Badrenaya. Teu pindo eta bapak Abi. Nanging dina danget ieu bapak Abi teh leungit tanpa lebih ilang tanpa karana eueuh di kampung Abi. Ninggalkeun rumah tangga. Eueuh. Teu aya. Teu aya eueuh teh. Ka mana? Atuh matak nyao, mun nyao mah dibejakeun. Tenyao. Jadi tenyao. Teu apa? Teu, sungguh mati aku jadi penasaran. Gusti, tobat teuing. Jeung abdi na gering. Nah, keur gering kitu abdi teh aya jelema duaan. Malaikat eta nyabut umur abdi. Tapi nyabutna teh ngadon baean. Atuh lain maehan nyabut mah. Aye maehan mah dipunci. Aye nyabut mah eta mah tugas malaikat. Tapi iba dipaehan dirogok ti koronya. Lain malaikat eta mah nu ngewa. Anu kadenge da abdi teh satengah eling, satengah ento. Da pukul jelema keur gering. Cenah maneh teh rek dipaehan. Abdi teh jug dipaehan we. Saha? Urang negara atuh. Upami itu leput. Lepat, bro. Upami itu lepat urang negara suarga bandar. Wah, eta. Urang negara suarga bandar. Eta. Jayeng suksara ngarana. Jadi abdi teh dipaehan, abdi teh daun papangi ke kekara, ujung-ujung dipaehan. Tinggono eta, tingguma eta jelema eta. Poka dosa entau, eta jelema gering. Gan keur cageurna mane ento abdi can ngerasa nganyeri jelema lamun dinyerikeun aduh sering sering dinyerikeun abdi sugan colono sakapung nya atuh lamun maneh bener-bener teu tua teu dosa mah kudu perlu ngayakeun tuntutan ka manusian muda edik. Kudu ngabalik tungkeun maneh. Aduh, keun bae. Jelema mah kapan kudu taan banting. Kudu sabar. Nyaga sabar oge kudu aya watesna atuh gareng. Alantong, tong keun bae tong dibales. Ih, bisi nular. Cing buk ngabugaan jiwa satria maneh di dieu. Leuheung basa ninggal ka maneh jelema sabar kumaha lamun ninggal ka nulian. Ieu bakal ngarugikeun, tetep maneh kudu ngayakeun balitungan ieu. Lain ngaruh harti dendam, tapi tetep kudu ngayakeun balitungan eta ka manusia mulai kitu.
dan insyaf kaungkulan ku maneh ka biadaban kadoliman kasarakahan anu bodeg ieu. Perlu maneh ngayakeun keamanan dina waktu ayeuna nangtukeun nasib, nangtukeun adi jeung bener. Asa katarik ieu ku ngomong ora ieu. Oh, nya tah. Abi rada nyeredet hate ieu. Jadi katarik. Samun. Sanggup lah mau ngayakin pelitungan. Ujung semua enggak. Jika ini maneh ka nagara. Naon tadi teh suarga pandang. Atawa maneh ku kaula bakal dijadikan hiji satria dina waktu ayeuna bakal diganti eta pakaian maneh. Wujud maneh bakal malih warna. Nyata ngajarikan hiji satria anu lunguh ampuh timpuh sopan santun DPDP hanap asor tawadu jeung sajabana. Iya, iya lah. Iya. Aduh, eta teh bener teh. Teu kudu dipoli. Henteu. Tah ieu bajuna pek geura pake bari jeung jigmani heula di laut kitu. Bajuna teh aya nya. Alhamdulillah. Baju aing teh baran yeuh tulus. Gede melek. Gede melek. Mangga, mangga, mangga. Ayeuna pake. Jos ini. Lajeng wae ieu lagareng ngange-angean ti ieu naga baruna. Sareng seneng ngebak salin jenis kasep ngarempereng koneng lunguh ampuh. Sopan santun ramah tamah andalemi sasaudarana. Noracak ya sesekar minglan. Murah cahaya sesekar nunuan cahaya hilang kumilang. Hati yang minah kuasa kenapa Sep maneh gareng. Tepi notama kaula nun ngahaturkeun sumabuh ti kukunyuk panjenengan. Pangrasa naga taruna. Naga baruna. Tepi notama. Gining kaula gining kieu. Meuli mah sabarahaeun. Bapak taruna. Baruna. Kaula teh berat nyuhun berat nanggung berat narimakeun nana bapa tarumpah ai taruna ai baruna nya. Nanging dina waktos ieu kaula teh kudu gaduh ngaran satiap ganti rupa ganti ngaran nya. Saha pingaranan kaula cing sok mikir sorangan naon anu alus payus jeung tangtungna anu alus jeung tangtungan jeung kaayaan. Maha upami ngaran kaula digenti ku Adi Wijaya. Ah ulah. Atanapi ku Raden Putra Mama Apek Gunawijaya. Ulah. Usaha atu. Kude daris. Ulah lain eta. Atanapi satria baja kuning. Ulah. Atanapi Raden Putra Bangbang Predator. Ulah. Nah saha kinten-kintena anu payus jeung tangtungan ngaran kaula. Atanapi Raden Putra Bangbang Kinoy. Ulah. Samsa lain. Nah, tapi Raden Putra Bangbang Ewok. Gus. Bisa burus sayap.
saha atuh pinggaranan kaulak taulanun? Pinggaranan anjin tenya eta Amar Sakti. Amar Sakti? Iya. Yeah. Kapan Amar mah tukang gamang? Bisun bae. Ngan kudu make sakti. Iya. Yeah. Amar tukang ragaji mah Amar sanes sakti tapi Amar apes. Oh iya kena nao. Jadi pinggaranin kaula teh Amar Sakti. Iya. Yeah. Anu sok ngagendong tolomong teh Amar tama. Urang Arjasari. Umar Sakti. Hayu Umar mah atuh kuwu. Di Sumedang di Pasir Huni kali itu tenau teh. Tapi noda mah kaula nu nyuk sumangat dina waktos ayeuna maksad nyayogikeun tanaga pikeun ngayakeun balitungan ka eta jelema anu ngaran Prabu Jaying Suksena urang nagara Suarga Bandang. Iya. Yeah. Ngan ulah ai di jorag mah kaitu keneh engke geura bakal meunang beja kaula bakal nyiptakeun hiji padepokan anu pang endah-endahna hiji bangunan di ieu sisi laut. Heh? Engke bakal kawentar ieu padepokan. Maneh anu kudu nyicinganana? Lamun nanyakeun saha cenah meureun guru maneh? Beja keneh ngaran guru kaula teh kitu nyaeta Sidik Sakti. Tapi nodamel kaula nu mangga naon rupi hapamur maksad selera maksad dilaksanakeun dina waktu ayeuna. Tingali urang nyiptakeun ka ieu tempat. Sinandrat kumamat batu jamal rasul. Sinandrat kumamat batu jamal rasul ngawatek aji. Kang Saksi doir matu saka caping nyata. Di sisi laut ia ayah hiji tempat anu endah anu matak pika betah yang luar biasa. Kasepuhan naga taruna. Naga baruna napok depok doi teh. Kasepuhan naga pegek. Naga baruna. Sama campur. Eta mah campur jeung geuleuh eta mah. Iya, beda. Atuh daek kadengeun-dengeun mamawaan tun. Da sa-sa teh. Oh, geus. Ieu padepokan naon? Ah, kumaha maneh we nyebutna ieu padepokan naon we? Iya. Bisa disebut karang kancana oge. Teu noda mah kaula nu sakitu bral lumampah jeung lumaku. Rampung tol tutas pangandika. Bagus lampah ikun di Amar Sakti. Maksud kesian nyepat depokan anu endah. Tuna lampah eta kacarios di nagara Suarga Bandang. Sang Nalendra Prabu bibisi Prabu Jaying Suksena asumpingan pati Jaying Suksara lan Senopati anu nyadak getih na dina nagara. Aing. Oh,
panjenengan Sri Paduka. Ya, diterima Pati. Si mama paduka ya diterima. Naon eta? Ieu Gusti, tawis si Gareng parantos kumasing pati tu makaling pelayannya ieu getini. Ya. Syukur syukur syukur. Dieu. Bitaekeun gaji. Ka gini. Aya gawe ade mah.